tos gaduh mereknya Lira. Made in Indonesia tuh. Jadi abah mau tekal gitu aja. Abah geningan pada bibilin teh. Abah teh saya. Duh, mudah-mudahan we nya Kang Asep teh daek diajak kumbara ka kota. Kata wis jadi samarnya entre pere gosip. Lain eta. Duh, ngomongnya geus hese. Saur bahasa urang nama iman teu sareng lampah teh pae. Sumuhun ambu, apan orang teh salaku panitia Natal. Engke teh bakalan kenging artos di bendahara. Artos ieu teh ulah dikorupsinya. Omat bapak nama ulah dikorupsi. Ih, sidik bener, Entin. Bener ieu duit Natalan teh lamun dikorupsi, tangke Natalan urang teh bakal bacepot alias gagal. Satuju pisan. Ku kituna, mari kita galakan mafia pajak. Itu Nah, geuning jadi garelok kabeh kieu babaturan uing teh. hello kumaha. Jadi ngaraco. Terang lah ambu mah. Eta ya. Kalau ngalieur gitu tadi teh nawancing Entin. Kurang sasajen geuningan Entin. Ya satu gerasak mangga tadi laleuta katuangan naon saaya-aya. Sok mangga sok. Jantan sih amunya prosesi bubukan teh hayang je kawitan ku prosesi sedekah bumi anu dimimitian ku halaran calung Naon deui? reog Reog. angklung sareng tari merak eta anu bade dikawitan teh ku acara saperti itu anu filosofi nama nuladan ka urang majus anu nyanak emas emur sareng kemenyan tah ari urang mah bade ku hasil palawija kitu amu maksad deh Gitu. muhun Meh siga budaya urang. tah muhun kitu da urang mah urang Sunda nya anu teu sakana gula lapar kitu meh teu ngaco apa Esensinya adalah bagaimana kita dapat memberikan diri kita bagi sesama dalam hal saling mengasihi. Itu sesuai dengan filosofi jati diri orang Sunda. Silih asah, Silih nguapkeun. silih asuh, silih asih gitu. tuh pan amu kitu upami tos di parab mah janten teh saliwang deui nya Di parab, mending kawas ka domba di parab atuh. Ya boraknya orang cobian deui sorana cing tarik. Gitu. Pan lamun latihan anak serius, gancang apalna. Pak, punten, abdi teh bade tumaros. Kunaon dinten Natal teh disebat dinten anu mulia. Tah eta patarusan saya pisan. Cobi saat acan dijawab ku bapak, saha anu tiasa ngajawab. Mana Reva kumaha? Terang, Pak. Reva teh kumaha? Ongkoh ngacung tapi terang. Nyata kieu nya barudak. Kunaon margina dinten Natal teh disebat dinten anu mulia. Margi dina waktos harita Gusti Allah anu nyiptakeun alam dunya ieu lumungsur ka ieu dunya. Mijalma janten manusia ku jalaran kanyaahna nyaeta nyalametkeun bapa, nyalametkeun Susi, Puput, oge sadayana saha wae anu kersa nampi anjeunna janten juru salametna. Kitu Sus. Aduh, bagja pisannya. Nah, hayu atuh barudak lamun kitu
Urang teh diajarna kudu serius jeung bener. Pan urang sadaya teh bade ngarayakeun kadatangan Gusti Yesus ka dunya pikeun nyalametkeun urang-urang sadaya. Terus pisan terus abdi oge ngarasa bagja tos disalametkeun ku Gusti Yesus. Pak, ari latihan merakna iraha? Nya sok atuh ayeuna latihan merak. Coba sawae nu ngali merak. Tah, mangga tuh sok anu rapasekar sakali heula nya. Tapi mana sampurna barudak? Aduh Pak, punten sampurna hilap kakantun di bumi. Abdi oge kakantun Pak. Leuh, kumaha tuh ieu teh? Pantos dipesenan ku Bapak pami latihan tari teh kedah nyenak sampur. Kieu tuh antosan heula sakedap. Bapak nyenak heula di lepat. Tos kapendak Pak sampurna. Ah iya. Sok, angge heula. Musan Bapak. Nah, puput. Iya, Reva. Sok, ayeuna barisna kumaha? Kade Reva tong bari hitutnya narina. Asli Bapak mah sanes Reva tong hitut mah mung ieu. Kenapa rada logo sedang panggil? Da si Reva mah alasan wae. Si Reva mah boson. Nya atuh dipageuhan we bari olah tubuh. Sok ayeuna mah posisina kumaha? Sapat anu kamari diajarkeun. Siapnya. Ya. Mak, ada layu mak. Iya, ayo. Sok kadekan pilih mana? Ya mak. Ya. Di we Mana mah jorok enak. Ya, ngombah di dinya Arahkan. Ngarah base. Sotik teuing mak atuh mak. Saeutik keulang ke gampang nambah deui. Kangkung asik. Oke, naon bosok mama yang kangkung ngungkung Tong ramatik gitu. kan maya mama sehat atuh. Asik. Kepeki puasa itu mak. Mana mah Payam. teu mama bong yang ieu we. Geus ngadoanya masing-masingnya. Sok. Mak, bosok ada kota mak. Ya, ari maneh bosok teu hujan teu angin jual hayang ka kota. Rek naon bosok? Ngahayang we mak. Yang sudah sujam yang siliris Teu naon? pan manehna teh sambil ini sak kota. Geus beunghar geus bisa kabeli mobil segala. Gawe Manehna geus bisa kabeli mobil alus deui mak. apan maneh oge keur gawe ngojek mangkane can lunas eta motor teh. Mamun maneh nganggur terus ngomong gitu emak ge ngarti ieu mah jiga marojula ngalepaskeun peusi Eta teh naon artina mak? nya ngalepaskeun gawe nu keur dihanca lantaran maneh kabita ku pagawean nu leuwih hade padahal cantang tuh hasilna kitu. Biasa we, wah iya we lah. Wah, yo licik ieu mah. Lain apa bisa kainget main teh euy. Mau ngaku we ah. Sok kitu. Tah, Di penjara. banyak karek mulai geus paeh uing we. Tah. Wae deui wae kieu mah tuh. Uing mah yo. Kek lah tah. Urang ngeuleun heula. Ayeuna bagi tugas. Saha anu jaga pos ronda, saha anu ngider ti heula. Saya we nu ngider ti heula.
jeung si Juju. Soalna wajah kieu mah curigna can loba. Wah, satuju Mas, ide alus tah. Saya rek usul euy. Kumaha mun jaga pos? Saya si Kunto, marane dua anu ngider. Kapan ti tadi gecek si Mas Biro teh kitu ngomongna nya Masnya? Ah, henteu ah, uing mah ngomong kieu dah. Saya jeung si Juju nu ngider ti heula kitu. Keke heula. Saya boga ide ya. Kumaha mun jaga pos teh? Saya jeung kamu Kunto. Aduh, dasar manusia burung. Nyalah, kumaha maraneh we lah. Bieur. Hayu atuh mak, buru, bisi kaburu barali. Ya kan dia buru-buru atuh. Tin, ieu jalan meuni lawan jauh kieu. Kenapa sayang buru-burunya? Hayang buru panggil jeung Kang Kang eta sok Barudak, bisi kaburu barali. Jeung baru teh. Teu ketang hayang panggil jeung Kang Suhe lah apa Tin mah lah. Una ge hayang panggil jeung Kang Suhe geus diarep-arep ya terbayang-bayang tah di mataku. sing ari si guru atuh mah gancangan lempang teh meuni